Ih, papi pengen romantis deh sama mami. Sini biar aku peluk. Ih, mau dipeluk. Ih. Assalamualaikum. Naon nih teh? Naon nih teh? Naon nih teh? Eh, mami. Aduh, asa bau teh anjing teh. Perang siang busiat gitu. Pindah henteu, tapi bau tai. Eh, tai anjing goblok. Oh no. Ah, jukutnya saeutik ge aing. Kuat kalakah nyebak tai anjing. Pamajikan malah. Dewek heula jang. Bau waduk teu kuat. Heula jang. Bau waduk teu kuat. Heula jang. Ah, bau waduk teu kuat. Naon aki-aki teh liwat tuturubun, untung cau aing teu parotong. Jeung buh waduk deui liwat Oh, no. aya kolot teh. Pot sate teh. Ah. Meh. Meh. Aduh, capek. Mami, ka dieu atuh, ya cai. Hau. Iya, Papi. Aya naon, Pi? Eh, kolot-kolot cai-raman. Pangokotkeun cai ka itu, haus, biar minum. Papi, pan ini teh puasa. Oh, oh, nya astagfirullahaladzim, meh teh puasa. Meh puasa. Ya, heeh atuh. Aduh, pamajikan teh meuni soleh, ha. Aduh. Yang tua bangka mun kitu. Eh, dia ge ganteng keneh, awet ngora. Aduh, keingkeunan dua-duana, aduh mati jang ke budak bisa hayang kawin. Eh, budakna ke mana? Budak teh tadi teh arulin jeung babaturanana. Pengabduan. Per, per, luncat per. Duh, awas kecolok panon aing. Atuh. Ah, mantap. Pes ya. Aduh. Bro atuh ha maju. Kalah, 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 awas, awas. Ah, Duh, geus we eleh. Ya nama asa lapar lah. Puasa seteh mikir. Asa namanya anu buahan. Puasa. Oke, puasa-puasa mah lapar heula beuteung. Aneh. Geus buru lah ya urang ngala gedang ditu eta ngagedang. Lai tuh lai gedangna lai lai. Tuh di luhur. Buru lai naik lai. Buru ai sia. Puasa. Tuh gedang ala. Ya aing mau murak mau murak. Aduh. Aduh, barudak teh karuhan ban puasa nu gedangan. Woi. Gedang aing di aralaan karuhan ban puasa batura parwasa muka kah ningnong kurapopo. Da eta gara-gara maneh per jadi we diberi kieu labuh. Ah, Lai duh kapok lah geus lah kieu-kieu deui lai bedol aing lai. Buru balik atuh ah. Balik. Duh, duh, duh. Buru ah, urang balik enak bisi ngabrik ditu nu bogana per. Tuh hayu ah. Rarato. Rarato aing awak. Maneh deui. Jangan ya. Ah, bae ya mah saha hayu. Ah, bae hayu. Wa Agus saha di hirup aing sial-sial teuing tadi ku aki-aki bu waduk ayeuna aing jika ampih cau kana cungur. Hey. Aduh. Teu nepi-nepi ieu manggul cau. Labuh deui, labuh deui. Tadi ku aki-aki waduk di sial-sial teuing. Aduh, budak teh barangor ku aing sia bejakeun ka si Abah sia. Aduh, ayo mah nya si Abah euy. Heeh. Biasana sok aya sore mah. Ih, tapi pengen romantis. Sini biar aku peluk. Iya, mau dipeluk. Ih. Assalamualaikum. Nanaonan nih teh? Nanaonan nih teh? Nanaonan nih teh? Eh, mami. Mi pakai gobis. Da eta kolot-kolot teh cereman. Eh, naon itu jang? Tadi budak ngalah gedang teu geunaheun eta tetepan gedang teh geus pungkur rujakeun ke mah. Bae di ala mah. Dan masalah di ala ari ngenta mah teu nanaon ieu mah pan teterekeran jeung budak santai teu genut. Ah, teuing teh mah urusan budak. Dewek nyakeunna. Terus kumaha mana budakna? Nya teuing budak. Wah, aing urang kuncit lah. Ah, bae dikorbankeun ge. Lain jiga anu tadi nu boga gendang. Tuh, tuh. Heeh. Nya teh nya. Atuh lain. Heuh, ini lah. Mang, nu boga kebun gedang tadinya. Ah, barudak kucing-kucingan urang Indiaan we nya nya. Eh. Aing sia. Woi, woi. Aduh, aing sial-sial teuing ti tadi mau cau nepi-nepi bawa cau bawa sial teh. Ah, mau loreng di dieu minggu ah. Mau nepi ka imah cigana. Anjing. Lah hese. Wah, jasa malor.